Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sekolah mah osok sieun cara dongeng Gus Dur bae. Gus Dur batu kira-kira aja saboga dongeng teh aja nama. Soeharto nanti di akhirat di sidang. Soeharto nya nama Soeharto. Gus Dur atuh geus eueuh yang mengenang lelucon Gus Dur. Begitu di sidang, salat bagus, cek malaikat. Puasa bagus, haji bagus, malah dia masuk Baitullah. Zakat rapih, lebih dari itu pun dilakukan. Cek malaikat, ini syariat hebat semua, berarti surga. Kabehan malaikat kan nyaksian, sholatna bagus, puasana bagus, zakatna bagus, hajina ge bagus, batur nu asup ka Baitullah nya mah sakeluarga asup kabeh. Berarti cek malaikat kan ieu syariat hebat. Iya, cek malaikat bagus, guys. Otomatis kan surga ieu. Surga begitu diiring ku malaikat dekat surga aya nini eta sa Soeharto keula tungguan kula baheula ieu teu diurus ku Soeharto yeuh. Tah aya deui yatim piatu kula teu pernah diurus, fakir miskin kabeh rakyat Indonesia ngaulahkeun Soeharto ka surga. Cak malaikat kudu ka surga lantaran bagus, cak rakyat ulah eleh malaikat. Malaikat eleh disidangkeun jadi persidangan ku ari mah antara malaikat dan rakyat Indonesia. Waduh, teu kira-kira teh Gus Dur. Jadi ku ari mah disidang malaikat jeung rakyat kumaha ieu? Sebab cak malaikat bagus kudu ka surga, tapi cak rakyat teu bagus kudu ka neraka. Malaikat eleh. Malaikat eleh. Teh Gus Dur wanian jasa tah kos kitu tah. Heran aing mah ka Gus Dur. Jadi nasibnya kumaha wallahu a'lam cak Gus Dur, cuman begitu aja persidangannya. Gus Dur teu bisa ngutuskeun nya lagi. Aduh, Gus Dur. Nu kadua deui eta. Ternyata lama-lama cenah di akhirat itu antara kaum surga, penghuni surga dan penghuni neraka itu ada hubungan ceknya teh. Jadi biasa orang surga kadang-kadang ke neraka, orang neraka kadang-kadang ngobrol dengan ahli surga, cuman nggak bisa ke surga, cek Gus Dur. Akhirnya ada jalinan khusus. Karena ada jalinan khusus, maka permintaan dari orang neraka supaya pada membangun jembatan. Orang neraka siap membangun jembatan ke surga, orang surga pun harus siap membangun jembatan untuk menuju neraka. Jadi supaya kapan kita bisa ngobrol katanya, gitu kita ngobrol. Oke, kita tangani ya, kita persetujuan. Waduh, nyaho eta biaya nanti mana meureun eta. Jembatan, aya eta Gus Dur deh. Maka orang neraka itu cepat sekali, kurang dari sebulan selesai jembatan, begitu megah kokoh dan luar biasa besarnya, tapi selesai. Sebab ahli-ahli konstruksi dan birokrasi ada semua di neraka. Mulai dari RT ada, camat ada, bupati ada, gubernur ada, insinyur konstruksi juga ada, ahli perbesian juga ada, persemenan juga ada. Maka dengan cepat membangun jembatan mudah sampai di pinggiran surga. Tinggal ahli surga yang segera dituntut supaya cepat membangun jembatan ke neraka, tidak jadi-jadi. Sebab yang ada di surga itu cuma santri, kiai, yang fakir, yang miskin. Jadi nggak tahu potongannya harus bagaimana gini. Jembatannya potongannya nggak tahu harus bagaimana, jaraknya juga nggak terhitung bagaimana, dan tidak ada yang ahli konstruksi, insinyur tidak ada, ya akhirnya lambat. Saking lambatnya orang neraka marah sama orang surga, ini mau dijalin apa enggak? Cak orang surga, kami nggak bisa ngebangunnya, udah segini aja lah. Gus Dur teh kira-kira nyeun karikatur teh. Ayeuna almarhum urang mengenang almarhum Gus Dur teh kos kitu. Aya dipikir ku urang eta karikatur. Oh, jah euy jah. Orang kan ahli-ahli bangunan aya di neraka kabeh. Sial teh Gus Dur.
eta kos kitu teh ajaran mah dihareupeun jelema-jelema nu kitu tenang bae. Balik-balik bae dan masa bodoh. Tapi akhirnya pan berpikir, gubernur mikir, berarti aing di neraka cak gubernur. Insirus bangunan, ku aing bisa ka neraka. Itu eta tita 10 cm jadi 5 cm ngabangunan. Waduh jahe tita besi 12 jadi besi 3. Nah kos gitulah. Oh, bener atuh gitu mah. Aya nu usul ka Gus Dur. Gus, enak aja. Ahli-ahli bangunan di neraka. Jangan ngomong loh. Yang penting tobat kamu. Gitu nyana terus nuntut dibejakeun ku Gus Dur kasalahan-kasalahan. Nah, ini. Kalau bupati, gubernur itu tanda tangan apa aja. Tanda tangan kan. Bejakeun ku sarjana mah jago ini kesalahannya ini. Dah, itulah Masya Allah. Hebat da Gus Dur da kos gitu. Jadi orang surga mah teu bisa nyieun jembatan ka neraka. Lantaran ieu nu ngaji ge kuari nu teu baroga duit ban ieu nu ngaji. Boga duit teu ayageun nya ngaji. Naon aing ngaji naon. Geus teu hayang bae pokona mah. Bae anu teu boga duit. Anu diudag-udag polisi. Ngaji nu ka dieu. Masya Allah. Lain ngaji-ngaji teh dek nyilip sebenarnya ka dieu. Kitu. Mantak lolobana ahli surga adalah fuqara wal masakin. Tekang jeung Nabi ngadoan Allahumma inni as'aluka hubbal masakin. Gusti abdi manyuhunkeun ka Gusti cinta ka jelema miskin. Wasurni fi zumratil masakin. Gusti abdi golongkeun babarengan jeung ahli miskin. Jeung jadikeun abdi jelema miskin. Mantak doa eta telok dibaca. Besi diijabah ku Allah. Kiai na kitu anieu na tuh ngomong muridna mah. Masya Allah, Masya Allah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وبارك وسلم ورضي الله تعالى عن ساداتنا أصحاب سيدنا رسول الله أجمعين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين الصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين والحمد لله.